ziarah teh sanes kanu maot hukum khitab nate mustarok ziarah teh tiasa kanu pupus tiasa kanu jumenang ziarah sapertos dina hadis sahih ayat pangandikan Rasul man zaro aliman, siapa orang yang ziarah kepadanya. Jadi nepangan ustaz, nepangan kiai, nepangan guru, tokoh, itu disebut ziarah. Mung diurangkan hospital itlaq disebut silaturahmi. Kami silaturahmi secara hakiki wajib hukum. Silaturahmi jangan dosa. Silaturahmi anu hakikina kadulur dawil arham jeung dawil qurub wajib nepangan. Upami kapapada muslim silaturahmi majaji salesna. Jadi anu tepat mah jarang ka sasama muslim. Komo kali dengan ya dan silaturahmina tapi itu aya kakaitan dulu eta teh nuju jana mun diurang tos indal itlaq cek tukang cina dia sudah menjadi brand image, sudah menjadi kekuatan yang implisit sapertos cai dina botol diical nyebate pan aqua wae urang misal aqua di pasien merek saja dirita. Padahal aqua mah lamun secara fikih daya maklum daya antarodin jadi majul dical-cal meser aqua di pasien merek Ronda 88 eta teh majul mung nu dimaksud aqua teh sanes merek tapi cai nu di botolan disebat di urang aqua. Jadi no teh warna jadi dat gitu dan nu dimaksud mah cai dalam botol air dalam kemasan kemudian terus jadi brand image indal itlaq cek tukang ciman teh disebut aqua. Ridho pada ridho terus maklum meser aqua je di pasien merek sejen dari beli merek botol cai di botolan di urang disebutna aqua. Sapertos baragi waos, ngosok waos jadi nawanan. Odol teh merek tapi kamu zaman Belanda. Kedang nama pasta gigi. Baheula mah kenteng dibekok. Gitu. Eta teh sami gitu. Ari odol teh merek pertama buatan Burgerland Belanda. Kapungkur. Ku sebab eta nu ngamimitian jadi we sakur pasta gigi disebat odol. Nah, gitu nya. Tah hiji nyanggakeun zaro, kadua silaturahmi adalah zaro nu paling berharga adalah nyambungkeun ilmu, nyambungkeun rasa, nyambungkeun hubungan. Da moal aya nu duluran mukmin jeung mukmin kiat mun teu diilmuan. Urang teh cenah dulur muslim jeung muslim muhun ngan guru di ilmuan. Jadi ilmuan moal pakeut, moal kiat. Sapertos masjid agung teu aya ajengan moal najeng. Eta terus janji Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yaumal akhir wa aqama shalah wa ata zakah. Pastina ari sok makmurkeun masjid teh hiji jalma iman ka Allah saha wae asal Islam mukmin. Ngadeunkeun salat, nisab sok zakat, tanu hesena nu kaopat walam yahsya illallah. Jalma nu unggul teu boga kasieun sampai toge unggul ku Allah nu disebat lam yahsya illallah ulama dina surah Al-Fatihah. Diisolkeun ayat kena ayat nafsiran. Jadi lamun Pak mun hiji masyarakat gaduh masjid musala teu aya ustad acak moal ngaceng sebab teu aya ilmu. Komo ngelola masjid mah benten jeung musala. Dari musala mah diurang tibalik
sakur teu dipake Jumatan disebut. Nah eta teh telepat teh. Dina Majmu Imam Nawawi nguningakeun Syarah Muhaddab diuningakeun al-musalla ta'rifna al-mutakhadhu lis-sholati alladhi laisa bi masjidin la yahrumu al-muqsu fihi 'alal haidi wal junub. Namina mushola tempat nu dijieun para salat teu diwakafkeun. Bade alit, bade agung. Seperti di supermarket ada tempat untuk sholat besar disebut masjid. Kalau dia tidak diwakafkan maka dia tidak menjadi masjid. Mushola we sainang-inang. Gitu. Hari masjid mah kedah mau kifali sholat, kedah diwakafkan, wakaf nage kedah jihad al tahlil. Lamun di hiji tempat kaula wakaf tanah gerbang ke masjid, ke dijieun masjid, ke bangunan masjid, teu keing dicanggal, teu keing ditukar-tukar, diical kanu langkung ieu diical supaya keing langkung ageun haram Syafi'iyah, Hambaliyah, Hanafiyah, Iwal Maliki, Imam Maliki. Benten wakaf lil milki masjid. Kaula wakaf balong keur kamakmuran masjid aya nu ngagentosan kudu leuwih lega kening dical gaeuh digentoskeun ka akeun. Ari tanah keur bangunan masjid mah 7 lapis bumi sabatala kahukuman masjid kaluhur ka langit ka-7 tetep di hukuman masjid. Tuh. Benten sareng mushola. Mushola mah di bumi urang sok ngadamel paragi salat. Ibu-ibu afdolna Syafi'iyah mah di masjid. Eta mah sanes masjid, teu aya tahiyat masjid, teu aya iktikaf, teu haram muhed junub lebet, kamu sholat sanes ka masjid. Tuh. Sabab teu diwakafkeun, di mana teu diwakafkeun lain kagungan Allah. Masih tamlik makhluk, masih boga jalma dan boga pribadi masing-masing mushola. Jika para di sholat di hulu cai, di kebon, di lebat bumi, enjing digentos jadi kamar, masa di dalam WC ini tidak mau keserang. Eta mushola. Di badan harus dupiir mushola sanes. Masjid sebab diwakafkeun. Tuh. Jadi ngukur masjid ku Imam Nawawi, kada Imam Nawawi teh mujtahid tajih Syafi'iyah. Eueun nu ngaluhuran ilmu sabada Imam Syafi'i, wal Imam Syafi'i sadarajatna jeung Imam Romli. Mun sareng Imam Imam Romli. Saur Imam Nawawi ari masjidna rek alit rek ageung rek dipake Jumat teu dipake Jumat asal diwakafkeun tempatna maka jadi masjid. Kagungan Allah. Enjing di ruang teh kentengna aya teu geus dicagal. Tembokna kena dikubur di dia, teu geus pake nyaeur bumi. Mah kitos diwakaf. Tuh. Berarti itu masjid. Ngan di urang mah nu leutik disebut sholat. Menang teu naon keur nu patikeun hati kana pikir mah. Bola mah pikir mah disini-sini. Mun teu ngaos majmu mah, teu naon. Mushola di mana masjid? Di Jakarta kas deuh. Di Jakarta mah hampir mushola padah teu dipake Jumat. Hari diangge Jumat mah teu jadi ukuran kana masjid di mushola. Kening di mushola ngadeunkeun Jumatan kening lamun masjid nu pokok terus pinuh teu kampung. Yang penting ulah paheula-heula beres di situ anu dia Jumat. Gitu. Gitunya ieu teh masjid di mana masjid yang rumu al-muqsu fi halal haidi wal junubi teu kenging cicing netep reklami rek sakedap eta si jalmi anu junub jeung haid dilebet masjid. Jadi di ieu misbat mushola hakikatna masjid aya we nu haid nu gaduh junub nu cacan hadas ageung tos apa temon. Itu balung di tiris pan saprada kiat. Supados gagah ke sapa temon. Aya di abdi jampe. Kan dileut gitu. Aya. Gaduh junub atarapi haid.
lebet ka dieu ngajakeun lebet cicing haram ka dieu teh. Malah urangnya nu teu gaduh junub sunat gaduh wudu, sunat ngangge wudu karena masjid gitu. Kumaha mun kieu masjid rek alit rek ageung aya nu head ngalangkung kalebet masjid sebab aya keperluan. Contoh ti dieu aya panto teuing di batur mah aya panto 2, tentu panto teh paling panto aya 3 panto teh ngalangkung bari teu aya di jalan pupuh kaperluanana kenging asal ngalangkung lain muksu mah cicing benten antawis muksu jeung ngalangkung. Itu hukum tadi urang mah sok aya nu ngaberat-berat jeung aya nu sok ngenteng-ngenteng, teu meunang ngenteng-ngenteng, teu meunang ngaberat-berat. Cek qaidah al mukabbar la yukabbar al musabbar la yusabbar. Angkat Kangjeng Nabi hijrah ka Madinah, nu dipayungkeun dibangun adalah masjid. Nabi sumping disambut ku sahabat Ansor jeung Muhajirin parebut supaya Nabi bobo kulem memeh ngabangun bumi di bumi aranjeun. Sabada tola'al badru tola'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mad'an lillahi da. Begitu disambut kan dia Rasulullah di bumi abdi cek Ansor di Muhajirin mangga pada bumi nu mana. Kumaha Rasul ngajawab dek mah mencek bahasa Banten dewek mah euna kumaha onta eueuh. Urusan Kang Elingi mah nyerahkeun ka onta mah. Lirene onta teh di sahabat Al-Ansari Ayub Al-Ansari. Dirinya Rasul teh kulem istirahat sementawis. Tapi urusan masjid Rasul netepkeun tempatna di mana ketika jadi aya Masjid Nabawi. Tuh sumping hijrah di Mekah ke Madinah, ka Kuba heula memeh ka Madinah di kota ada mel heula Masjid Kuba. Kirang kumaha masjid dimuliakeun ku Gusti Allah. Hiji sunat ka Masjid Uluk Salam, 2 tahiyat, 3 ulah nyarios urusan, ulah narikeun suanten iwal ti dzikir ka Gusti Allah. Dzikir umum bade la ilallah, bade subhanallah, bade sholawat, bade ratib, bade marhaba, bade nyarioskeun tauhid, fikih, maca kitab eta keur dzikir sadaya. Mangga tarik eta. Nyarioskeun pajak PBB mah teu geuning. Mau nyarioskeun partai teu di masjid teu geuning. Nah, eta we nu kana tujuan akhirat. Eta namina di gitu. Nu kaopat ka masjid mah wayahna. Allah sila pihi as-saifa. Teu kenging mesatkeun pedang, hartosna nu maos senjata ge kudu disimpen. Teu diacung-acung di masjid. Waya teken ini hai siapa yang sanuani di jalan masjid teken sing jawara gitu teken masjid diacung-acung lain teu meunang mawa bedog datos di kebon ka masjid gitu simpen we teken di pedar-pedar teh salah jenna di masjid mah wayahna mun manggih barang batur sunat diumumkeun mun leungiteun tong diumumkeun di masjid makruh hukumna. Para hadirin, hapunten ngaganggu, simkuring kamar dileungiteun kolor. Boro-boro kolor butut, dical dompet eusinan 20 juta ge teu geing diumumkeun makruh hukum. Naon hikmahna bisi kadenge ku jalma tara ka masjid tuh, sok ka masjid 8. Samangsulna mun mendak barang batur umumkeun di masjid. Manawi aya nu icalkeun erloji merek Titus zaman bageula teuing jeruk teuing. Maka hubungi DKM sunat diumumkeun. Naon hikmahna? Hikmahna batur tara ka masjid jarujur mangi barang batur. Tuh, nya. Salajengna di masjid Allah yastari fi wa la yabi'a. Teu keing aya jual beli di masjid. Rek jual kebon, rek jual pare. Di mana warga kebon di dalam masjid teh keing. Wantun sanu sabata teh keing. Saya kumaha ciri cal galeuh kalender keur pasantren teh eta ikhtilaf ulama Qalibiyah ya berbeda pendapat. Ngan abdi nyana kaul Cibeunteut teh keing. Walaupun eta kalender pasantren, abdi nyana kaul Cibeunteut. Aya nu ngengkeun mangga geus. Salajengna di lebat masjid teu kenging ngaludah di lebat masjid. Ngaludah.
kumamun kena tampolong menang ke tampolong balik masjid kena sorban kena pesak mah kan ke masjid langsung pergi salah jengna kena bersih di murang kali anu qoblal mumayyiz teu kenging nyanak murang kali qoblal mumayyiz teh memeh akil balik mumayyiz teh geus hidang kahampangan ka hidang miceun tapi lamun murang kali bisi dikhawatirkeun can hidang papang miceun di mana we tong can ka masjid tak aya kolot baheula nyebutkeun sunatan heula cenah ame meunang ka masjid tah eta kadinya maksudna kena pikir teu kenging aya nu gelo di lebat masjid mun aya lebat nu gelo ka masjid kaluar teh wayana cana keluar usara saya keluar di lebat masjid seueur lah aya 23 ngan teu kataran sadaya tos eta tah ieu teh masjid nu dicaritakan aja insyaallah ku sebab ieu masjid urang angge mikir ya abdi pimpin tawasul salib urang maos dalail khairat asma nabi asmaul husna. Nah, kenging pajenengan Pak Ustad dikir di masjid ih kantenan mah ya. Kumaha kenging? Ijma Syafi'iyah, Malikiyah, Hambaliyah, Hanafiyah, ulama salaf, ulama khalaf. Mana ulama salaf teh? Tuh di tahun 800 Hijriah tadi tuh. Mana ulama-ulama anu khalaf nu pandeuri nepi ka tahun 800 Hijriah dulu ka saya Saiful Islam Zakaria Muhammad bin Al-Ansori sareng paling dituna Salih Imam Ghazali. Eta ulama pandeuri. Lain-lain wayuna. Oh bulan. Pola. Kade baheula. Saur Imam Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani nyarios ge Imam Sya'rani qad ajma'al ulama bis ala istihbabi dzikrillah ta'ala fil masajid aw ghairiha jama'atan qad ajma'al ulama nyata parantos ijma saha al ulama pirang-pirang ulama ala istihbabi dzikrillah ta'ala jama'atan kana sunnahna dzikir dijamaahkeun bil masajid di lebat masjid wa ghairiha jeung di luar masjid asal memenuhi syarat. Bari teh anu nolak ulama-ulama. Bener gitu coba. Maka di masjid kenging dzikir berjamaah. Dilatih we ku kolot baheula urang atas contoh ti ulama ti payun. Geuning beres uluk salam. Naon sok diaos teh urang teh a'udzu bi kalimatillahi tammati kulli min syarri Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ras diadkarna nasahat ka kutuatur robaniyah. Payunkeun Allahumma ighfirli dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kali nembe Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat alayhim wa atubu ilaih. Tilu kali teu diluwihan makruh diluwi. Di langkungan ditilu makruh, di kirangan ditilu makruh kade. Di luar berjamaah ayo naon dina berjamaah pada maghrib pada salat ayo di luar berjamaah memanggar 100 kali ya. Beres istighfar tadi terus kenal la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd. Awas teh domir lahu teh ulah walahul hamdu maca teh la ilaha syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu lain walahul hamd singkat denge tilu kali terus dirinya Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirni 7 kali. Terus Allahumma antas salam wa minkas salam 100 kali. Sakali. Terus dina syaraatkan. Setelah ulah dikantong cenah doa nu diwasiatkeun ku Nabi ka Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati 3 kali. Nembe Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta jazat. Nembe Fatihah, nembe Al-Baqarah dugi kana tulijul laila teh apa itu terus kurbu terus pala binas nembe ilahi anta maulana subhanallah ulah leuwih kurang tilu makruh mun leuwih kurang sebab keur berjamaah pikiran ayo keur sorangan apa tos
Ieu masjid muga-muga sing makmur. Amin. Sabab kieu saur Nabi. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yu'ta bil masajid yaumal qiyamati ka'amsal sukuni muqallalatan biduri wal yaduti batas famu li ahliha." Yu'ta bakal didongkapkeun. Majul. Yu'ta bakal didongkapkeun, bakal disumpingkeun. Yaumal qiyamati dina poean kiamat. Pirang-pirang masjid anu dibangun di alam dunia rek leutik rek gede dipake Jumatan tadi dipake Jumatan bakal ngarapring kitu di alam masyar. Keur jelema ti kelebu dina kesang. Tuh kasabara taraliun atuh jalmi engke bakal ngagulung Pak. Di zaman Nabi Adam nepi ka engke poe kiamat. Bari panon poe duka hiji duka leuwih. 7 tumbak bari kongan wae teu hiji kade. Panon poe lagi duka nu ayeuna aya, duka engke ganti. Kumaha Allah we. Bab teu aya keterangan nu naon teu aya qorina nu bayinah nu ngajelaskeun. Panon poe di alam masarangan hiji teh keterangan kitu. Teu oge keterangan panon poe di alam masarangan 7 teh nerangkeun. Maka mungkin wae leuwih tinggi. Nah panon poe anu di dunia mungkin wae da nerangkeun dina hadis dina kitab. Bari 7 tumbak, tapi mah teu kabayang lamun panon poe 1000 rek kumaha. Bari teu diaracuk sadayana. Masa ya Allah ya kan. Begitu di mauquf di lapangan, mun aya nama lapangan dadaha. Gambaranna Arafah, gambaranna naon? Arafah. Bri, dirinya sadayana. Eta seuleuh geus nyamber Pak, seuleuh lamun teu dicegat malaikat da seuleuh teh hilang atuh. Begitu urang ngabring di mauquf di lapangan nunggu keputusan, nunggu di sidang. Nunggu di sidang diganggayong pan kabayang beureum. Can dicanak we ka pengadilan can ajak sahayu di polisi di Paris capek hate teh. Ulah gagal. Nah, seuleuh rek nyamber ceuk seuneu aduh sono pamajikan kula kada dieu, salaki kula kada dieu. Cek malaikat saha cenah pamajikan manisna. Itu nu baheula di dunia tara salat, marabok, kalele gitu. Eta teh pamajikan abdi cek seuneu, abdi teh sono cenah bade ngagapru. Keula. Can waktuna. Ieu duit ka jalma narang tuh eta nyumput dina kelek batu, nyumput tukang ngedek-dek sadaya. Untung dijaga ku malaikat. Tah dina posisi kitu, nauzubillah min dzalik moga-moga teu kaalaman kurang. Manu sange-sang bari triliunan bari paderet-deret jadi lautan kesang. Ti kelebu we jelema dina kesang. Ti lalep keur ti lalep kitu dongkap masjid disarupakeun kana kapal layar gede. Engke teh sumping ieu teh naon namina? Nami lain nami masjid naon ge? Masjid Al-Hasanah. Al-Hasanah. Terus di lembur nu ageung nu sange cuman naon namina? Nurul Huda. Sumping ke teh ngan disarupakeun ku Allah teh kana kapal layar anu mewah. Leuwih ti kapal gede anu sok kamerak ka bakal gede. Hadis we. Barang disumpingkeun kapal garade bari tihang kapalna tihang-tihangna sanes kantena mukallatan biduri wal yaquti diterek bukan diberian jeung inten. Eta kapal teh sing hore aya nakodana teh sok ajengan sok ngurus masjid lembur. Nu tukang adana gorowok dina kapal heuh kadarieu tarumpak nu baheula nimbang keramik nu baheula nimbang papan nu baheula minumna dugi tarumpak asalabatkeun subhanallah kajaib Pak ngapan dan can dihisab eta mah teu tangekene kana hisab buka 9.000 tahun deui sallallahu. Masya Allah. Untung jalma nu sok ngabangun masjid ngiring partisipasi baik tenaga, emutan, artos, banda, harta, musia engke kajaib sadaya. Walaupun hirupna pinuh ku maksiat. Kajaib we asal sahabat. Masya Allah. Saur tukang adana nu rajin nu panggilan ngagulahkeun tahrim di masjid. Eta teh bakal jadi juru bicara. Heuy, gerak tarahe ka dieu ceuk. Amah, ibi, saha maneh teh? Ieu pula cenah kami ti lembur anu nu baheula masjidna disumbang ku anjeun geurana rek.
Alhamdulillah. Masya Allah. Ya orang kalau berkaitannya komo deui lamun masjid digigirna aya madrasah aya pasantren atos mas gitu. Tumpak kapal lagi, itu make tanah aja diaturkeun ku sekoci. Ku sekoci, ku kapal alit ditaik-taikeun. Dilep teh dicandakan ku kapal taik turun kena kapal. Insya tuh, moga-moga nya. Moga-moga. Tentu aya momenna dina bulan Rabiul Awal. Sebut peringatan Maulid dina walada yalidu waldan wa wiladatan fa huwa walidun. Wada ka mauludun isinaku. Wong kang den pedalakeun seseorang nu dilahirkeun, peringatan maulud peringatan seseorang nu dibabarkeun. Mun maulid benten imah isim jaman bae isim makan. Wada ka mauludun walidatu walid maulidun maulidus. Tuh. Peringatan maulid peringatan waktu dibabarkeun Kanjeng Rasulullah. Pertama kudu poe malam kudu poe Senin. Mun maulid kudu poe Senin. Mun maulud bebas rek palem naon we bulan naon ge bebas. Mun maulid mah kudu tertentu kudu poe Senin bulan Rabiul Awal tanggal 12. Tanggal 12 teh cek ulama haroman. Aya cek ulama ahli palak sadunya Syekh Mahmud Pasha. Da can aya bulan Muharram can aya bulan Rabiul Awal. Eta tanggal 8 Rabiul Awal. Sebab lahirna Nabi mah kakak aya Masehi 21 April 570 Masehi. Seueur ulama ahli palak nyebatkeun lain 12 teh pasna mah salapan. Eta diakui ku ulama dunia. Di Tasik Ciamis mah boga berpendapat salapan Rabiul Awal teh bertepatan 21 April lahir Rasul ke salapan Rabiul Awal teh Darussalam Kiai Haji Irfan. Eta pendapatna kena hasil tahqiq Syekh Mahmud Pasha Al-Falak. Kumaha cinajengan abdi mah 12 Rabiul Awal Rasul 12 Mulud lahirna. Aya nu pendapat salapan Rabiul Muhammad tak doraka beda tanggalna. Bisa besios beda tanggal. Dalih nantukeun tanggal hiji Ramadan ieu. Di heulaan lebaran teh nyaho ilmuna eta doraka. Heureun tanggal lahir. Bisa besios. Itu nya. Maulid. Kanggo naon maulid teh? Maulid teh pada dipiwaran ku Gusti Allah peringatan. Mana dalilnya Quran? Kumaha cek Quran? Au kama qala Allah taala fil Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina mangkari jalma-jalma amanu. Ari iman itu si jalma. Iman bihi ka Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib yen mantena Nabi Rasul utusan Allah. Oke iman karena sifat fawadil fadail mantena sidik amanah patona tablet. Oke iman karena sanes kanten perkara dicanda diwarakeun hukuman tenang. Itu nafsiranna aja. Teraskeun wa'azzaruhu teras ngaragungkeun jalma nu ariman ka Nabi kudu ngaragungkeun aranjeun kabeh ka Kangjeng Nabi ngagungkeun nasabna turunanana agamana pribadina akhlakna warisanana Quran hadis warisna para ulama umatna umat Islam kudu diaragungkeun ku jalma nu ariman. Tuh, geus nepi ka dinya panjang teuing tafsiranna. Jadi ngagungkeun Rasul teh dipiwaran ku Gusti Allah, ngagungkeun pribadi anjeunna, ngagungkeun ajaranana, ngagungkeun warisanana Al-Qur'an As-Sunnah tapi hadis, ngagungkeun pewarisna, ngagungkeun umat mantena yakni umat Islam. Tak kenging sama umat Islam pilihin aku. Soalnya sadaya umat Nabi mah ka surga. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirina, hadis sahih riwayat Muslim.
kabeh cek Nabi umat kau lama dihampura nu boga dosa ilal mujahidin kecuali nu ngambeng-ngambeng bangga atau kudorakana. Wai nah kamar yang geus jinah eta mau dihampura. Nah era kamari mabok. Nah kamu dihampura. Diuar-uar, diatok-atok digawe dosa. Tapi umat Nabi malah muntah gitu ngarumasakeun Nabi teh salah. Sanajan teu pati loba salat sunah, teu loba istighfar, insyaallah tetep ka surga. Insyaallah. Kabelah alit mana? Ka surga urang mah sadana insyaallah. Kan di mana digawe salah, lain keur awur-awurkeun, lain keur bewarakeun ka batur, ulah bangga ku dosa, kitu maksudna. Kabeh ge dihampuran dosa asal ulah bangga atau ku doraka. Sadaya umat Nabi dihampuran. Sabab naon? Sabab mulyana Kangjeng Rasulullah. Itu boro-boro orang Pak Nabi Zakaria, Nabi Ilyas alaihissalam turun ke dunia, cerik di Goha. Nabi menuju sareng Anas bin Malik, khodamna 10 tahun ngabantu Nabi, teras ngahidmat ngahariskan. Ayo nuju mapa di Madinah kakuping suanten nalangsa kuna. Duit kades piwarani piwari ke Anas bin Malik. Pilari cenah di mana? Ayo suanten kieu. Allahumma jalni min ummati sayyidina Muhammad. Ya Allah jantankeun Nabi umat Muhammad. Ya Allah jantankeun. Nabi teh kakuping ku Nabi. Dan Nabi bari pasian mujizat nguping teu ente teu cekas we ka Nabi. Anak cenah pilari di goha, anu dipilari teh aya jalmi. Wajahna bercahaya ya ampun agung. Red Anas bin Malik tangga sajena anjeun cek eta jalmi ceurik ngageunggeut hayang jadi umat Nabi aku kaula sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabeneran kaula teh Ilyas alaihissalam panglugikeun ka junjungan kaula hoyong diangkeun umat anjeunna Nabi Ilyas. Masya Allah. Baru Nabi Ilyas Nabi Adam anu tobatna 40 tahun teu kapalang tobatna 40 tahun Nabi Adam. Duka seberapa loba cipanongna 40 tahun turun di surga teh paningali ka haros nantian haros aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langsung Nabi Adam tawasul ku jenengan Nabi. Ya Allah abi nyuhunkeun dihampura teu abi pokona kudu dihampura ku Gusti. Sabab mulyana Kangjeng Rasulullah sallallahu bihaqi Muhammadin sallallahu. Maka kalau urang ngalangkung ka makam nya bisi panjangkeun Allahumma fir warhamkum cekap we Allahumma la tu'adzibhum bihaqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu. Ya Allah ulah diadab eta ahli kubur sabab kemuliaan Rasulullah jeung keluarga Rasulullah sallallahu. Nembe mendaknya ini ada memang enggak ada langkah dia campur sama santai dia punya dia di Cirebon malah palu. Masya Allah malangkung ka makam tasya Allahumma la tu'adzibhum lobah makamnya makam umum lobah Allahumma la tu'adzibhum bihaqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu. Upami hiji mah eta Allahumma la tu'adzibhum bihaqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sakali mau sholawat kasayan 10 dipurulukeun dikocor 10 kawonan nu alalit dicoplok digentos ku 10 kasayan nu alalit ku seueur maos sholawat mau sholawat masalah oke tetap digandang ya Nabi sallallahu salah harakat salah huruf hebat-hebatnya sholawat hebat-hebatnya sholawat digajar sholawat kata pula putus asa sarang hari sholawat eta teh mustarakul labdi istirok lapadna 8 hiji makna loba Allah sholawat ka Kangjeng Nabi piraku Gusti Allah make maca sholawat kan Allah matara baca sok maca mah jelema lain pangeran Allah sholawat ka Nabi hartina teu liren-liren
ngamplokeun rahmat salam kasalamatan nugraha ka Kangjeng Nabi. Entah dina innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ditakdirna ku jumlah ismiyah disebut pada lam teu liren-liren. Lain berarti Allah baca Allahumma sholli sholatan kamilatan itu mah nyaya pangeran bacaan. Nyaya Gusti Allah Allahumma sholli wa sallim nyaya pangeran kitu. Henteu maksudna Allah teu liren-liren ngocorkeun rahmat jeung kasalamatan ka Kangjeng Nabi Muhammad. Mun malaikat muhun mang mentakeun hampura ka Kangjeng Rasulullah. Kayak cina kami tah teu kaharti ku abdi ke malaikat jadi mang mentakeun istighfarkeun ka Nabi. Apa Nabi mah maksum suci make dipamentakeun hampura ku malaikat. Pak Nabi mah jalma mulia moal nyieun salah. Awas hikmahna malaikat nang istighfarkeun nyieun istighfar ka Kangjeng Nabi. Maksudna samulia-muliana Kangjeng Nabi, sasuci-sucina Kangjeng Nabi tetap diistighfaran, disolawatan. Maksudna ulah dianggap Nabi teh sebagai anak pangeran. Jika Kristen menganggap Yesus anak pangeran. Itu hikmahnya teh. Maka disolawatan. Bisi boga anggapan Nabi Isa seperti kan Nabi Isa dianggap anak pangeran. Tak disolawatan Kangjeng Nabi. Dasar bersih-bersihna sasuci-sucina Kangjeng Nabi tetap hamba Allah, abdina Allah, Rasul utusan Gusti Allah. Tuh, lamun ti urang sholawat di mana doa. Ngan unik lapan sholawat jadi panjang gitu kudu ngihlal, kudu ngaelal, bahasa santai kudu diihlal. Itu sholawat teh pan hayanu. Nya sapertos kieu lah. Rahmatun jeung rahmat benten. Nikmatun jeung nikmat ngangge teh mabsutau jeung teh marbutoh tos benten. Man panjang kita terlapor. Salat kulapanna tepat-tepat ditabiin. Sami kadang jeung nu dibaca salat dina fikih jeung shalawat nu dibaca. Sok dibaca. Lapanna eta kan. Mantap panjang lapan shalawat lamun dibedah mah hiji lapan. Alah tos disimpulkeun sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wiridan nupang salametna di akhir zaman. Wungkul salawat pang aman-amanah eta mah wiridan diskon 88%. Salah maca dek angger jadi ganjaran. Diskon naon margina sebab disarandekeun ka makhluk nu paling dipika cinta ku Gusti Allah. Jangan-jangan ya yang hari ku sebab guguruna ka Manonjaya kabawa mulia da guruna mulia. Abdi teh jelema bodoh ku sebab sanad abdi ka cinta wae. Kabawa terhormat ku cinta wae. Lain abdi nu terhormat, guru abdi terhormat. Gitu para sepuh sadaya. Tak kalau bener sepuh saja di Maleti kudu deketin jelema gede. Ulah ieu mah susah, ieu susah. Susah jeung susah ieu we ngawangkong urang penting di pos ronda gantung diri lila-lila. Sebab ieu nyaritakeun kasusahan nya ada kan susah. Sakali-kali nu susah deukeut jeung nu senang. Nu senang ulah lobatin jeung nu senang gaulna sebab sok takabur. Mun nu susah ngaji nu susah sok deukeut kana aral. Nu senang jeung nu senang sok takabur. Kudu silang. Nu susah kudu ngadeukeutan nu senang kudu ngadeukeutan barehan kanu susah. Itu konsep Islam. Lah cina urang aja lemah leutik yang nu leutik plesok gitu. Gedena si lain. Nya lamun dina bab nahu mah idopat, pan idopat teh sul, aya nu mahdok. Sul ya. Si bisik sing bisa apal mana mudok ileh, mana musnad ileh. Nusar jeung musar ileh. Insya Allah. Sakit. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.